Ya, digawe dina naon anjeunna? Di BMKG di dieu teh digawe. BMKG. Di bagian naon atuh di BMKG teh? Perkiraan cuaca, divisi lah, divisi cuaca. Oh, jiga kumaha atuh gawena teh aing di lah yang ngilu gawe lah mun bisa mah. Etaeun pawang hujan. Apa hujan? Pawang hujan. Kayak di dinya. Hah? Digawe naon ayeuna? Tah urang mah lur dina dinas transportasi. Urang mah lur. Transportasi. Heeh, transportasi darat. Urang mah ojek payung. Ojek payung. Heeh. Apa transportasi ojek perojekan. Berarti itu sirah hujan orang di dinya mah. Ya, itu dalam untuk hujan mah rek menang duit di mana tuh? Sing hujan. Ulah, ulah hujan. Anu naon? Eh, ini dia mah payung ke. Naon apa? Jadi pawang hujan. Ih, mau aing mah ya Allah sing hujan aduh aing mah panas aing. Sing hujan, sing hujan. Sing Ulah. Nah, ini jangan ulah-ulah. Ulah, ulah ulah ti kono rezeki di dieu atuh. Eh, pokoknya mah ulah, ulah hujan. Ih, mau sing hujan. Eh, ulah. Hujan. Ulah pokoknya ulah hujan. Aing mah itu we kalau ngajak pesan itu kagak panggil. Gara-gara ieu ya. Masalah, masalah udah. Satu duluran urang. Ya, Dipicen wae. Dicen lah. Gitu ya. Kurang, bisa duluran aing daripada pasien jadinya. Ya, Heeh, bener. Ai gawena kumaha we? Digawe ka naon ya? Oh, ayo bawa ini. Geus dipiceun. Jenis naon itu? Panis, panis, iya, SM, panis SM. Aing da apa di dieu mah nu kieu ye SM teh ye. Iya, iya, panis SM, iya, panis. Kamu nu kieu apa JS? Iya, Evan YS, iya, Evan SM. Dia sabaraha? Bae lah eta oge. Ngan eta teh keur geuring teh. Oh, komo atuh sehat halus we. Halus. Iya, keur geuring disebut ah, sehat. Ah, Oh my God. Lain coba juga gering manuk teh. Nu coba jempe wae. Heeh, ieu mah geuring, heeh, jeung ieu tah ieu mah sehat bener lah. Iya, Cing nu ieu we atuh. Nu ieu we cing. Iya, we atuh. Lain pasna sabaraha pasna? Lah. 250. Eh, Murah-murah teuing 40 ribu. Murah 40 ribu, 250. Bener nya 50. Ya atuh lah. Aduh, Geus kieu we ayeuna mah aing we deui yang ngajual manuk teh murah-murah teuing 50 ribu. Ieu dileuwihan gocap. Jadi Abi hoyong ieu dua. Oh, Mohon. paling jajan ke mana? Ka palihan Nagrog patokan mah Kebon Jati pokona mah KP. Mohon. Kade hilap anu beureum sareng anu biru. Oh, mohon aya ya. Mohon aku diantos ya. Halo, Mang Nang. Mohon. Abi teh ieu teh tos dugi Kebon Jati. Asa paling mana? Oh, ieu we mapah we sakedik mapah. Oh, Mohon, mohon. teu tebih di dieu. Teu teu tebih, teu tebih. Balon ini mah balon maksudna ge. Naon balon da urang mah tukang balon atuh. Balon beureum jeung biru. Lain galon lain. Jadi pesen ke tukang galon atuh di dieu mah. Iya. Ya, kenalin kali Mang lah. Ada nitip. Mana masih anu mawa? Aya nu nyokot tah. Oh. Pikeun we. Duitnya sekalian mere Bang. Teu mere duit. Nah, teu mere duit pan cek di dieu ge eta teh kumaha rek meuli mah. Ki ari amang nyieunna ka saha? Nu karek diterogos. Diterogos. Duka bangsat duka lain bukan rek nyanak we. Kok amang dibikeun ka bangsat? Aku mah aya nu nyanak we dipikeun. Ayo. Bang. 10 juta Bang meuli lagi mah anu. Hah? Kalau dibikeun ka bangsat kan.